Si Jujang wayah kieu. Can nyaring. Sujang. Sujang. Coba. Gara nyaring. Tak mah geus nyiapkeun kopi jeung belum peuyeum. Yoge geus udah lah, Mbak. Mbak. Kumaha Sujang nguruskeun surat pindah Neng Elda teh geus acan. Beres kamari ge, Mak. Geura kacai kitu geura bebersih eta dahdir cileuh ni maleulit. Jig. Nya, Mak. Pagi, Mak. Pagi Neng Angel. Kumaha Neng Angel? Dek nyendei konten? Mama tara balik salah wae. Ka dieu heula geura Neng Angel geura ka dieu. Moal ayeuna mah Neng Angel kamari mah emakna kurang konsentrasi. Kieu geura, Mak. Cing sok kumaha Neng Angel? Ayeuna mah urang podcast we atuh, Mak. Podcast naon Neng Angel? Nya caritakeun pengalaman emak we jeung si Hanjat. Oh siap Neng Angel. Ngarah kahirupan mah jeung si Hanjat teh jadi terkenalnya. Nah pasti atuh mah ke loba netizen anu kepo ka emak. Urang mana netizen teh Neng? Si mama teu paham ka dieu geura, Mak. Oh gitu eta teh Neng Angel. Iya, Mak. Oh atuh siap mak mah. Tapi kela urang goroan heula si Hanjatna. Sujang. Heug, Mak. Aya naon, Mak? Cek Neng Angel cenah Sujang. Konten teh urang nyen podcast. Podcast teh nyaritakeun kahirupan emak jeung kahirupan maneh. Beh loba netizen anu karelepo. Tah netizen anu kieu cenah Ujang. Oh, gitu, Mak. Ayo siapa tuh? Neng Angel, kayak menyiapkan heula peralatan anak tuh nya. Siap, Mak. Hai teman-teman, kali ini kita dalam acara podcast dengan keluarga Manois. Hai teman-teman, saya Hanjat Sonobari Wiguna Wilujeng. Hai teman-teman, saya yang bernama Mak Nois. Saya terkenal di kampung saya, tapi tidak terkenal di kampung Anda. Saya di sini bersama anak saya yang bernama Hanjat Sanubari Wiguna Wilujeng. Ujang, bergaya kalinya. Dan teman-teman harus tahu bahwa anak saya ini yang bernama si Hanjat adalah seseorang yang dikagumi sama mojang-mojang di kampung ini. Mak, kalau beja-beja tuh sama era. Kembali Sujang, cicing we kumak emak. Oh, siap, Mak. Dan teman-teman juga harus tahu bahwa si Hanjat ini calon artis, aktor, selebritis. Ayo Mak, kita langsung ke pertanyaan pertama. Kela Neng Angel, mah poho hiji deui. Nah teman-teman, saya ini orang kaya di kampung ini. Tanah saya seincak-incak dari tungtung kidul sampai tungtung kaler. Nah, benar teman-teman, dan mas saya ini juga punya nusa, yaitu tanah kosong yang ada di tengah-tengah kali. Halus ya Sujang, pertentang gitu. Langsung saja Mak ke pertanyaan pertama. Mak, tolong jelaskan asal-usul keluarga Mak dan kenapa Mak diberi nama Manois dan kenapa si Kang Hanjat dinamakan Kang Hanjat. Jadi kieu Neng Angel, kayaknya orang papai heula ti luhur. Jadi uyutna si Hanjat teh ngaranna Bah Juralit. Si Bah Juralit teh kawin kasih emak galider. Boga anak nu ngaranna si Bah Galacang. Si Bah Galacang teh kawin
kasih emak gebay. Nya boga anak si Terekel. Nya eta bapana si Hanjat. Oh, Nya terus kawin si Terekel teh ka emak. Nya boga anak we si Hanjat. hari mana habis ngaranna Manois? Tah mama melenoy. Ngan abe gaya saeutik ku mah diganti jadi melenois. Oh gitu mak. Padahal mama digantina jadi mel atuh orang gaya kos orang luar negeri. Ah ponok teuing Sujang, mama teresep kanu ponok teh. Mama resepna kanu panjang, ngagebay, ngagapuy. Tah mama resep kanu kitu teh. Ah si mama ya wae. Hari sabab ngaran si Kang Hanjat kumaha mak? Tah ngaran si Hanjat mah emak nu nyieuna. Ngara dibari ngaran si Hanjat mah pan si Hanjat teh calon artis. Abe Hanjat ka panggung-panggung. Karek ka imah panggung mah ujang mah hanjatna. Gembay Sujang, imah panggung ge sarua keneh. Jadi artis golodog tah gelar teh. Ah si mama ya wae. Terus mak katanya mak ini sering disebut keluarga bajing. Emang itu awalnya gimana mak? Kalau disebut keluarga bajing itu awalnya begini. Tas si Juralit teh uyutna si Hanjat teh tukang ngalak kalapa. Wah Neng Ejel lamun kalak kalapa teh sakocepat Juralit kali itu Juralit kali tentu gerak. Oh, Hari aki ujang si galacang tukang ngalah naon mak. Tah lamun aki maneh si galacang Sujang tukang ngalah rambutan. Wah ngalah rambutan teh jeleng ka ditu jeleng ka dieu tadi nadahan teh. Tungtung nanti kau sewas rag-rag deui. astaga mak mautna rag-rag kabeh. Hari bapak ujang mak si Terekel tukang naik naon mak. Tah lamun bapa maneh mah segera ditaekan Sujang. Oh atuh multi talent ya mak si bapak teh. Pokoknya mah bapa maneh mah Sujang bisa disebut King of the Night. Berarti legend atuh maknya si bapak teh. Aya mobil ngaliwat taekan ku bapa siama. Aya tiang listrik ditaekan ku bapa siama. Karana-rana ditaekan ku bapa siama. Emak oge baheula katajina ku bapa maneh teh. Ku tataekanana we ka emak. Si mama sok mana karep era tuh ku netizen. Sujang, emak kalepasan. Nah kalau untuk Kang Hanjat sendiri apa keahlian Kang Hanjat mak? Tah lamun si Kang Hanjat mah kos tadi Neng Angel sok hanjat ka panggung-panggung kaos artis. Tapi cek si Kang Hanjat karek hanjat ka imah panggung. Eta teh karek awal Neng Angel. Nanaon oge kudu tihanap heula malapah gedang. Mimiti naik kana TV, naik kana medsos, naik kana selebritis. Tah kitu doa ti emak mah. Luar biasa emak. Mak, nuhun mak, ujang geus berengaran ieu. Pokona mah mun ujang geus jadi artis, ujang janji ku ujang dek pangbalikeun anggur jeung kebon-kebona mak. Wah, nuhun Sujang, tapi mah hiji deui, tapi maneh ke lamun geus jadi artis, entong poho bawa mah tu pak korsel Sujang. Ya mak, pasti ku ujang kege ditaekeun. Ay Mama benar podcast teh. Ya sudah teman-teman sampai di sini dulu. Dah.